Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi ngadeg-deg desa Cikahuripan, kecamatan Cisolok, Kabupaten ke Sukabumi. Menhub ngadeg-deg ke lokasi kegiatan padat karya, anu ditaratas ke Kementerian Perhubungan, pikeun ngaberdayakan pamayang anu bisa balayar, balukar usum paceklik turta lambak sagaranurongkah, di basisir Laut Kidul Sukabumi. Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi deggdeg pi kenyaaksiian kehidupan pamayang di kabupaten Sukabumi bariida pinku penjabat Gubernur Jabarkomja polisi MIriawan turta anggota komisi sarapan dprRI dewi asmara Menhu bogarongan pemayang Sukabumi bogapatensi ande Menhu bakka ngaberdayken para pemayang anu jumlah na tekurangti 100 urang di Cisok Kabupaten Sukabumi anu Tebisaabayar ikke nga babakan Ja rabat beton anu panjang na genep ratus meter di leleokk pamukiman pamayang di desa Cikahuripan Etap program padat karya terlakkonan sangangkan kehidupan pamayang teka tegleba Nafkahna Ballukar u Sumpaceklik Turta Lambak sagera anu rongkah kawan wargan anu tewar ke niih 200 juta. Ada beberapa hal yang perlu diperhatikan pada saat musim paceklik. Pasti nelayan ini e, tidak mungkin mendapatkan pekerjaan. Nah, oleh karenanya, sekarang ini ada beberapa nelayan yang tidak sempat bekerja. Kita berikan kesempatan tadi bekerja untuk membangun jalan, sehingga mereka bisa paling tidak dalam bulan ini. mendapatkan pekerjaan selama 15... lima tahun Dia tintenan lokasi padat karya main hub Anu Dewobegan kurengrengan penjabat Gubernur Jawa Barat Turuta Innohong masyarakat Tita tempat ogentenan Palabuhan perikanan Cisok Anu mangkrapangwangunan Me lima tahun pada Akna bakal ngalakonan koordinasi jeung Menteri Kelautan dan Perikanan, sangkan eta proyek pelabuhan perikanan diwangundai, antaraan eta wangunan anuges ngajang-gellek opatpul persen mimiti ruksak, Turta ngarugikan pamayang di Sabudederana, Budi Setiawan, Bandung TV.